Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati adzaibuha latuhsa. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa aqsalladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inna rajaba sahrullah wa sa'ban sahri wa ramadhan sahru ummati. Wa qala muallif wa nafana bi ulumihim ajmain, amin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Wa bi barakati sahri sa'ban hasil maqasidana waqdi hawaizana min kulli hawaizid dunya wal akhirah. Wa bi barakati lailatin nisfi sa'ban urzuqna aman ya Rabb fi baladina Indonesia wa khususan fi qaryati Ciawi Hilir birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin wal mutaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatijah, nu teu tiasa diwincik, diwiji-wiji, dibilang saurang-saurang, dihitung satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat simkuring ka para alim ulama, wabil khusus ka kersanapun guru Kyai Haji Masturo beserta keluargi. Mudah-mudahan para alim ulama nu aya di kampung Ciawi Hilir dipanjangkeun umur ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh teu hilap sareng teu poho dan tak lupa eta-eta keneh ka aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah. Oke, ka para panitia penyelenggara peringatan diisrokan dan dimiradkannya Rasulullah. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia dan pengorbanan segenap warga masyarakat, baik pengorbanan moral maupun pengorbanan material, pengorbanan harta banda jeung emutan, dibalas oleh Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Oke, teka kantun ka bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, tehilap ka para pemuda dan pemudi, teka kantun ka murang kali nu geus paeh sawareh. Mudah-mudahan kita bukan hanya berkumpul di alam dunia saja, tapi nanti kita bisa berkumpul di hari kiamat di belakang Rasulullah, kita bersama-sama masuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Protokol alias MC bin pembawa acara garis miring Master of Ceremonial yang alhamdulillah parantos nyadiakeun waktu kasim kuring kanggo menyampaikan sepatah dua patah kata nu aya patula patali pakuat pakait pacungran pacangreud pacuntal pacantel pasumbang pasambung dengan peringatan Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan acara pada malam hari ini mendapatkan ridho dan magfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pangluhung kalbu kajembaran mana? Puji nu jadi panghias ati, pujian nu jadi panghias rasa, syukur nu jadi bubuka catur. Puji anu suci nu ngancik dina ati sanubari, nu jadi mimiti ngaji lir ibarat kembang malati, urang sanggakeun kadat nu maha suci Allah Rabbul Ijati. Puja anu mulia nu ngancik dina dada, nu jadi bubuka carita yang tidak bisa diuraikan dengan kata-kata,
walaupun sambil belinang dengan air mata, lir ibarat kembang campaka, urang sanggakeun ka Zat nu maha kawasa Allah azza wa jalla. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, nitih wanci nu mustari ningangkana mangsa nulugina, cunduk waktu nurahayu takdir tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar, saluyu nuruk cupu buktos sareng nyata dina beja, kiwari urang sadayana tiasa patepung laung pamprok jonghok patepang wajah, bisa bertatap muka bersua pandang dan bertukar pikiran di haplah mubarokah, di tempat anu pinuh ku pancuran rahmat Allah, di tempat anu pinuh ku lautan magfirah Allah. Mudah-mudahan riungan penting ieu dijadikeun hiji amal kahadean anu dicatet ditampi di payunan Allah Subhanahu wa taala. Salajengna rahmat kaulujengan sholawat beserta salam semoga tercurah terlimpah, mugia masing dikucurkeun, dikocorkeun, dikecerkeun, dibugrugkeun, dibegbregeun, digejretkeun, digobrageun, diragrageun, dilungsurkeun ka junjunan alam nu pangnyong colangna salam marcapada yang menjadi rahmatan lil alamin, pendobrak kebatilan, penegak keadilan, yang membentangkan bendera keislaman, mendirikan monumen keimanan, sekaligus yang menjadi pahlawan revolusi Islam, yaitu Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Hadirin rahimakumullah, haturan langkung tipayun neda agungnya palalun, dumesim kuring tos kumawantun ngadeg di payun, sanes maksad bade nungtun, ngan ieu mah urang Ciawi gaduh panuhun, kukituna hapunten anu kasuhun, kapala wargi anu linggih di payun, ka alim teka kantun, ka umaro nu dipikayung-yun, mudah-mudahan biwirna teu mararanyun, bari hirupna sing rarukun, amin. Komo kedeung deui di Indonesia bakal loba pemilu. Bu, di Indonesia kedeung deui bakal loba pemilu. Mihape ka anu menang ulah gede hulu, ka anu eleh ulah gugurutu, da di dunia mangan ukur pa aku dan nu boga mah tetep Allah nu maha satu, dan nu menang nu ieu nu itu, harga mah tetep sakitu, minyak tanah sakitu, bea sakitu, keletik sakitu, komo harga bensin mah anyar kene jadi bitu, da bejana ka kampung simkuring mah teu kabeli sapatu, sabab jalana oge batu. Alhamdulillah masih kene bisa nyatu, bari awak teh nyeri huntuh. Hadirin rahimakumullah, sok kasep tong ribut. Simkuring nete nincak datang dongkap ka kampung anu diaranan Kampung Jawi Hilir, asa kakarak alias nembean bin pertama. Jeung kakarak aing sapanjang jadi mubalik ngaji hanapeun rungkun hawi. Coba gigireun karamat. Oh tempatna udah ayeuna. Jadi nu manta kakarak loba budak parawan jeung ibu-ibu kiceupna kiceup teu pati wauh bener. Loba nu teu wauh. Paingan pas turun dina mobil bieu aya budak parawan ngaharewos. Cenah eta lain kiaina. Oh eta. Oh eta nu make jubah jiga Batman. Oh eta. Ari cek babaturanna teh cenah kuning kiaina hidung. Sia sakieu teh aing di imah diwedak. Ngan di jalan keanginan. Jadi jawa ka dieu hidung deui we. Tapi kenteuing cek budak morak mah jalan-jalan ka Cihideung balikna mamawara gaji. Sanajan kiaina hideung ti kajauhan mah kos Thomas Georgi. Jadi lamun teu wau perlu perkenalan. Besi ibu dia ditanya ku salaki cenah tadi di Jawi Hilir saha nu ngajina? Teuing atuh Pak, budakna teh leutik hideung hirup. Jadi nami simkuring Muhammad Entis Sutisna. Tempat tinggal di Kampung Cimandenangoh RT 05 RW 01 Desa Lemah Duhur Kecamatan Caringin Kabupaten Bogor Provinsi Jawa Barat Indonesia. Bisi aya nu nyangka orang India. Jadi lamun ibu rek silaturahmi mah gampang. Tigang Lulita mah tinggal naik we 02 jurusan Cicurug, tadi Lebak aya Jamatan Talang 2 Cimande,
tanyakeun ka budak ojek geus moal birek deui bumina Ustad entis belah mana ongkosna 2000 tangkin di luhur aya bangunan badag pantona loba janelana loba korsina balatak ta eta sakolahan SD eta mah ta gigireun sakolahan SD kakarak aya gedong sigrong pager tali besi taraso warna tarasi mobilna Toyota jeung Mercy hareupeunna balatak mobil ta eta Imah Haji Marjuki tetangga Habi eta mah ta gigireun Haji Marjuki neme bumi simkuring ari status bagaimana Pak Ustad status alhamdulillah masih pengantin baru cek budak parawan teh Pak Ustad ari sugan teh bujangan kedeh tadina marek daftar lamun parawan Ciawi Hilir rek daftar ka Ustad entis silahkan teu katinggalieun sabab Ustad entis masih kena boga jatah 3 deui jadi untuk parawan Ciawi Hilir masih halal mencintai Ustad entis untuk nini-nini haram sia kira-kira we nini-nini mah pan jadi panganten anyar mah nikmat jadi panganten anyar mah nikmat anyar panganten mah kadang-kadang bahasa gesok direka-reka pemajikan ka salaki nyebutna teh aa salaki ka pamajikan etete aa etete ayah ibu mama papa mami papi ami api mi bihun sia kaditu nama kadang-kadang pan anyar panganten bahasa gesok cadea-cadea pemajikan hayang jeruk ge aa ayang eluk naon sia eluk jeruk meuli 8 kilo bu simkuring keur anyar panganten boga payung 2 usum hujan hayang hiji we bayi leumpang jeung pamajikan mapai galengan ais rodot gubrag di labu pamajikan pan ngomongna teh cacadelan aa ebis atuh aing ge jadi milu cadel ca teh uah anyar panganten tong hargani panganten anyar panganten heubeul ge nikmat sabab sholat 2 rakaat geus boga pamajikan sarua jeung sholat 70 rakaat tanpa pamajikan cek urang Ciawi teh mohon Pak Ustad abdi ge terang jelema geus boga pamajikan mah sholat 2 rakaat sarua jeung 70 rakaat leuletikan Pak lamun bapak nyium tarang pamajikan sakali pahala jeung ganjaran sarua jeung sedekah 7.000 kuda nyium tarang pamajikan sakali sarua jeung sedekah 7.000 kuda cek pamajikanna ka salakina denge ta ku jejeber sia kudu mineng nyium tarang aing sia sedekah doma satahun sakali urang Ciawi Hilir lebaran hajinya bener lamun urang Ciawi Hilir hayang sedekah 7.000 kuda kudu mineng nyium tarang pamajikan balik Jumaah dia sia gemil balik usaha dia sia jebleh balik di Jakarta dia sia nong-nong lamun orang Ciawi Hilir nyium tarang pamajikan sapoe sabeting tong loba teuing 80 kali insya Allah tarang pamajikan moal teu kentob sia diciuman wae aya budak ngora di dia loba budak ngora budak ngora loba cek budak ngora ari aing kumaha kiai can boga pamajikan budak ngora oge sarua ngan syarat budak ngora apelna kudu malam Jumat cium tarang kabogo sini kau adinda eta ge sarua jeung nyium 70.000 bujur kebo sia eta mah atuh mah sarua pansusah bapak lamun budak ngora geus dirundung ku rasa cinta geus asup kana hati sanubari peureum kadadeulekeun bentakan rasakeun sumaramba dina bayang ngagantung na jantung sumolit dina pejit ningali kararas ngagantung siga kabogo nu nangtung ningali batu ngadungkuk asa kabogo nu ngaringkuk ngaliwatan pakuburan asa ngaliwatan patamanan ngaroko jarum coklat asa ngaroko ji samsu ningali leho asa rujak pukep kabogohna pinuku jarawat segede-gede bodrek
Cekabogona, aduh pipimu penuh dengan intan berlian. Huntuna kana yang pinuh kujigong. Aduh gigimu bagaikan emas yang berkilauan. Beletok ke batu, batukmu bagaikan suara Elvi Sukaisi. Karena apa? Karena adanya rasa cin. Mentak sim kuring mi HP ka orang Ciawi Hilir. Di mana ngalengkakeun dua sampean, ngepatkeun dua panangan, ngecepkeun dua panon. Datang kana acara pengajian rek rajaban rek mulu dan rek mingonan mi HP tancepkeun dina hate cinta kana ajaran Allah jeung ajaran Rasulullah. Lamun di pialaan ku boga rasa cinta, insya Allah jauh di jugjug angang di teang, leur ditekan poek di oboran, hujan di payungan, riut di pencetan, cangkel di ubaran. Moal lungguh ku kalinduan, moal gedag ku kanginan, moal alas ku kahujanan, moal laek ku kapanasan, cadu mungkuk pabalitu karam dempak pabalatak, moal mundur sasiku, moal ngejat satu nyang beas, sok sanajan disisir serit, di buaya mangapkeun, dicacak di walang-walang, dibeset di uyahan, moal mipir ku pedang madai pasin, moal honcewang ku bedah nyurang jurang, lamun dina hatena tertanam cinta kepada Allah dan Rasul. Kalau ada yang perakan saya juga japati kayaknya. Tapi tesah orang Ciawi Hilir ngaku cinta ka Allah jeung ka Rasul. Teu ecreug orang Ciawi Hilir ngaku cinta ka Allah jeung ka Rasul. Lamun teu cinta ka jalmi anu nyandak ajaran Allah dan ajaran Rasul. Siapa yang membawa ajaran Allah dan ajaran Rasul? Al ulama warasatul anbiya. Ulama, kiai, ajengan, ustad, itu yang membawa ajaran Allah dan ajaran Rasul. Jadi tesah orang Ciawi Hilir memproklamirkan dirinya cinta kepada Allah dan Rasul, lamun teu cinta ka alim ulam. Pak, cinta ka kiai teh buadag ganjaranna. Lamun bapak ngalengka dua lengka jeung kiai, barang hakan tong loba teuing dua huap jeung kiai, cicing 2 menit jeung kiai ngadengekeun ceramah 2 kalimah ti bibir kiai, Allah geus janji atahullahu ta'ala jannataini, rek dipangieunkeun 2 surga ku Allah, kullu jannatin mislu dunya marrataini, hiji surga legana 2 kalieun alam dunia lamun cinta kaki. Laulal ulama la sarana sukal bahaim. Lamun hak di Ciawi Hilir teu aya kiai, di Ciawi Hilir teu aya ajengan, di Ciawi Hilir teu aya Kang Haji Mas Turo, la sarana sukal bahaim. Tingkah laku manusia yang ada di Ciawi Hilir kelakuan semua seperti hewan. Tingalina kitab Lu Zaidudani fi manaqibi Syekh Abdul Qadir Jailani. Aya hiji jelema tukang doraka tapi cinta ka Syekh Abdul Qadir, cinta ka waliullah, cinta ka ulama Allah. Pas maut di jero kubur ditanya, "Marrabuka?" Abdul Qadir Jailani. "Man nabiyuka?" Abdul Qadir Jailani. "Ma imamuka?" Abdul Qadir Jailani. Malaikat protes ke Allah, Gusti, ieu jelema ditanya itu Abdul Qadir, ditanya Abdul Qadir maning pek-pek. Cek Allah, malaikat tong main pek-pek manusia cinta kepada kekasihku si Abdul Qadir Jailani. Berarti eta jelema ge termasuk kekasihku. Lebetkeun kana rahmat Allah akibat cinta ka ulang. Coba lamun urang Ciawi Hilir cintana ka megijet. Pas di jero kubur ditanya ku malaikat, "Marrabuka?" Anggur merah ditakwa sirahna ku malaikat. Gejreng dahsyatnya. Atuh diperak pak sungguh teganya teh asya jadi ngalagu dong. Ari cek pemuda Ciawi Hilir teh Pak Ustad tong kitu pan urang teh perlu seni. Oh jelas. Tanpa seni kasama bila kawakib. Bu, lamun hirup teu make seni lir ibarat langit awa bintangan, tong harganing Islam lompang kudu make senal sia mah so tahu. Seni. Lempang kudu make senal di sia. Seni. Leungeun katu kahareup, leungeun kenca ka tukang, kenca kahareup, katu ka tukang kepat ngaranna. Suku katu kahareup, suku kenca cicing, kenca kahareup, katu cicing lengkah ngaranna. Lamun orang Ciawi Hilir lempang teu make seni, sim kuring yakin di Cimaneh Hilir loba nu lempang pas pampir ajol-ajolan. Pak, ibu-ibu make tiung make seni itu. Coba tiungna pinakeun kana bitis. Cek salakina bisu sia mah eta mah. Make kopiah ge kudu make seni. Lamun kieu rek ceramah supaya kasih.
tengakeun we saeutik tuh tanyakeun ka kiai maksupatan jabhatuhu ieu seni arek salat lamun kieu dagang cuek lamun kitu eleh gaple sok aya di dieu nu main gaple sok aya di dieu main gaple pengumuman kanu main gaple aya di dieu nu main gaple belah mana diukna pengumuman kanu main gaple areureun sia main gaple nu main gaple masuk tereh pae sabab sok siliponaran wae menang double genep modar sia jeung nu main gaple masuk panjang sabelah leungeuna masih mending gaple umat Islam dari tahun 97 sampai tahun 2004 kemarin dihancurkan keimanan dan keislaman, dihancurkan akidah dan tauhid, dikikis habis perekonomian umat Islam. Umat Islam terbuai dengan perjudian gaya Yahudi, yaitu judi tong nepi ka jawilir togel henteu nepi sia aya di dieu nu sok masang togel. Alhamdulillah setelah Bapak Kapolri yang baru togel beak nganti ngatapakna sabab nu masang togel mah sok aya tapakan tarangna sok dekok isuk-isuk sok nanyakeun nomor sabaraha keluar 43 aduh aing masang 34 togel mah tong harganing kolot ta budak leutik ke nyahoun jang ari togel teh singkatan tokna gelna bener disimkuring aya budak merasa togel isuk-isuk datang ke kiai. Assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam. Naon jang? Nyimpen nomor naon sia ka kiai? Nomor togel. Kiai ngamuk nyokot sapatu di babet. Buletak. Bibirna jeding soek. Dasar nu gelo di babet ku kiai lain ngamuk kalah nuhun kiai abdi di babet. Sia make nuhun dibukakeun sapatu kiai nomor 42. Alhamdulillah. Sapatu kiai dipasangan pas dipasangan menang isuk-isuk datang deh ke kiai alhamdulillah kiai kamari togel menang iya kanggo kiai 20.000 cek kiai na oh syukur atuh menang mah sarua gelo na jeung kiai na eta mah jadi Islam harus pakai seni tapi seni yang sesuai dengan aturan Allah dan aturan Rasul kasep adan kudu make seni adan teu make seni mah teu nikmat gorawok adan subuh di masjid jeung adan Allahu akbar euy sadoa la ilaha illallah euy tampiling lamun adan udah gitu tapi kalau pakai seni kan nikmat cek nu adan Allahu akbar adan subuh di dia kos gitu insya Allah nu sarege mungkin nyegrek tibra maca Quran ge kudu make seni sok asup ka paimaran imam teu make Quran da teu nikmat Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim walabdolin cek makmum amin atuh seni yang sesuai dengan aturan Allah dan aturan Rasulullah. Hadirin, alhamdulillah orang dia penting ia bertepatan dengan malam nisfu Sa'ban, malam yang mulia, bisa mengadakan sebuah peringatan yang spektakuler yaitu peringatan Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah ngan hanya ka biasana datang bulan Rajab loba jelema nu nyaho ngaran teu nyaho harti loba jelema nu nyaho ngaran Isra tapi teu nyaho naon ari Isra loba jelema nu nyaho ngaran Mi'raj tapi tidak tahu apa itu Mi'raj bahkan banyak orang yang tahu berkah tapi tidak tahu apa itu barokah kadang-kadang aki-aki ditanya kamana ki Rajaban abe naon ki berkah naon ki berkah boro-boro sia inget teh nyaho berkah teh naon kadang-kadang nini ditanya kamana mah Rajaban abeh naon mah atuh beh berkah cek
incuna naon mah ai berkah tong ganeng ujang ai berkah mah berkah itu tahu nama tapi tidak tahu tong harganing ibu-ibu jeung bapak-bapak sok ngayakeun pengajian Pak ai berkah mah dongdot ge nyaho apa orang dia dongdot sayang seong jablay aya nama tah usum jablay jablay ge nyahoon sim goreng pernah ngaji di Tajur beres ngaji budak santri ngajakan ke puncak eta di puncak tempat jablay ti mimiti meujeuna cetrokeun nepi ka meujeuna talapungeun aya didinya saya nongkrong di warung meuli ban rek susu 3 bikeun ka budak santri 2 meuli belum jagong 3 bikeun ka budak santri 2 sim kuring nongkrong di warung ai keur kitu torjo jablay halisna ge rupa-rupa anu koneng anu hejo anu borum kicup ekos meong congkok eta noelan kana tak pak 30.000 ieu jablay teh buta apa beunta tapi ditinggali beunta dicarekan jablay sia teu neuleuk aing teh kiai bege geus ngaji di Tajur eta jablay ngomong atuh komodi ka kiai gratis we lah bebarokah cenah nyahoon berkah tapi tidak tahu arti barokah ziyadatul khair wa ziyadatul hob tambah kebaikan dan tambah rasa takut itu adalah lamun jelema nyaho ngaran teh nyaho harti rugi jadi sim kuring aya nini nanyakeun ka budak ngora ujang ai batur ngan perek naon si perek teh cek budak ngora teh emak ai perek teh geulis cek budak ngora teh pan emak oge di lemur ieu teh bari mah keur parawan mah teh pang perek-perekna Ari Isra Sayru sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa perjalanan Rasulullah dari masjidil haram ke masjidil aqsa di waktu malam itu adalah Ari Miraj su'udu sallallahu alaihi wasallam min sokhroti baital muqaddas ila sidratil muntaha perjalanan Rasulullah dari baital muqaddas Palestina sampai ke Sidratil Muntaha eta ngaranna ulah geda gini gua itu ngaji teh tahu ibu anak orang teh kieu mentak anak orang nyaho kene ajaran Yahudi daripada ajaran Islam diajarkan ngaji mah sia teh betahun di dieu mah masih mending budak leutik daek kene diajarkan ceramah bari pae sawareh oge di Cimande mah boro-boro diajarkan ceramah budak sagede kitu tah diajakan tahlil latik baralik heula bari moyokan ka kiai baralikna teh sallallahu ala Muhammad balikna mama wa berkat ya Allah saeutik amat padahal dicolong ustad sejadi nyalahkeun ka kiai sabab si eta mah diajakan ngaji kos kitu makana anak urang nyaho kene ajaran Yahudi dari pajan Islam. Alangkah ironisnya muludan tiap tahun Rajaban unggal tahun pengajian unggal poe tapi anak orang nyawa kene ajaran Yahudi dari pajan Islam tak percaya buktikan tanya tak budak saya diharap jawab hari Nabi ulil azmi asabaraha jawab siap tenyahun tapi lamun ditanya ajaran Yahudi apaleun ai teletubis asa baraha aya 4 hiji 2 3 4 berpeluk siapa nu kitu mah sakieu deukeut pasantren tak percaya sakali ditanya ari sahabat Rasul anu ngumpulkeun wahyu ti Allah nepi ka dikumpulkeun nepi ka jadi hiji Quran saha sahabat Rasul ngumpulkeun wahyu saha jawab saha jempling tapi lamun ditanya ajaran Yahudi apaleun ai pemain cemen nu main bolana jago saha apa asa nu kitu padahal Rajaban unggal tahun muludan unggal tahun pengajian unggal poe cek budak ngorakna teh untung we abdi mah budak ngorak teh ditanya sarua sia oge budak parawan ge sarua Pak sok ku bapak tanya anak nu parawan apa itu salawat basito
Sok budak marana tanya naon ai salawat makbulah. Apa itu salawat makbulah? Apa itu salawat istighosah? Anak kita diam menundukkan kepala tanda mereka tidak tahu. Tapi kalau ditanya ajaran Yahudi, apa itu Peter Pan? Apa itu raja? Apa itu ungu? Apa itu Samson? Anak orang pasti ngajawab, bila yang tertulis adalah yang terbaik, kan ku jadikan kau yang terindah dalam, namun takkan mudah meninggalkan jejak, kan terukir abadi sebagai kenangan yang apa sono gitu. Eta mah jeung kiai lagi apa deui. Kita dihancurkan oleh budaya Yahudi dan Nasrani. Kasep, Miraj, perjalanan Rasulullah dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Kangjeng Nabi balik di kalam dunia mawa tugas salat yang 5 waktu anu kurang jawi lir sok dilalaurakeun. Ini adalah hasil Isra Miraj. Nabi ka penting-pentingna salat, Allah teu nitah malaikat Jibril untuk menyampaikan wahyu kepada Rasulullah. Puasa, zakat, pergi haji, Allah nitah malaikat Jibril untuk menyampaikan wahyu kepada Rasulullah. Tapi salat, Rasulullah langsung diundang oleh Allah menerima tugas langsung dari Allah. Sehingga penting-pentingnya salat. Allah ngadauh, Rasulullah ngadauh, as-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiangna agama. Besi orang Ciawi hilir hayang nyaho jelema nu nangtungkeun agama. Mun orang Ciawi hilir ingin tahu orang yang mendirikan agama, lain jelema nu tukang getol ngabangun masjid, tapi orang yang mendirikan agama, paman aqomaha faqad aqomadin. Orang yang melaksanakan salat itu adalah orang yang mendirikan agama. Besi orang Ciawi hilir hayang nyaho jelema nu tukang ngancurkeun agama, jelema nu tukang ngaruksak agama, manusia nu tukang ngarugdukeun agama, lain jelema nu tukang ngaduruk pasantren jeung masjid. Tapi orang yang menghancurkan agama, paman tarokaha faqad hadamadin. Jelema nu tara salat eta manusia nu tukang ngancurkeun agama. Engke mah di akhir zaman jelema abring-abringan ningakeun salat bener. Cek Rasul engke mah di akhir zaman jelema abdul-abdulan ningakeun salat. Bukti ayeuna di Cimande 3 truk ningakeun salat. Kadang-kadang budak murah sok main bola. Ayo nu main 11 orang nu nganturkeun sponsor 3 truk. Ayo mangkat setengah 12 balik setengah genep. Salat asar jeung salat lohor 3 truk ningakeun salat. Komo salat sub. Komo salat sub. Salat subuh mah nu datang aki-aki. Di Cimande mah jam 4 kuculuk-kuculuk aki-aki. Sabelah senalna hejo, sabelah senalna beureum. Sapatu bot we dina sirah rasana kopeah. Can nepi can naon ka masjid tarang tidak gor kana bedug. Asup ka jero masjid coba poek lampu rarampan yangan mik bray caang keketrok kana mik teh. Allahumma sholli ala buah batukna setengah jam. Gorowok adan batuk deui. Coba nanya ka orang Jawa hilir lamun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk sing tarik ngajawabna. Mun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk. Mun mikat manuk ku tikukur nu asup. Mun mikat manuk ku japati nu asup. Mun mikat manuk ku kapinis nu asup. Lamun nu adan subuh aki-aki nu asup. Aki-aki deui. Culuk-culuk tiluan aki-aki. Ayo aduh sia imam, iya we imam. Pan aing mah geus adan, kapalang sia adan, sia qomat, sia imam borongan lah. Atuh aki-aki jadi imam borongan. Asup ka masjid. Allahu Akbar. Cek aki-aki tukang tiluan. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala bodolih. Aki-aki di tukang tiluan. Amin. Maca surat tadaikeun bener da aki-aki. Bismillahirrahmanirrahim. Abbuat yada abi lahabi wa tabbuat yada abi lahabi wa tabbuat. Aki-aki kasih sia tabat wae ra beresna salat. Ganti. Atuh diganti. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar. Inna kakarak poho cenah di tukang innalillahi we ki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ditingali ka tukang aki-aki paeh tiluanana. Bagaimana akan tercipta badatun thayyibatun warabun gopur? Bagaimana akan tercipta Ciawi Hilir Gemari Parepera Pilo Jenawi Toto Tentrem Kertora Harjo? Lamun umat Islam di Ciawi Hilir, pemudanya hanya terbuai dengan alunan kemaksiatan. Pemudanya tidak peduli dengan aturan Allah dan aturan Rasulullah. Saya yakin di Aceh bukan bencana, di Yogyakarta bukan musibah, di Pangandaran lain bencana, tapi ini merupakan azab dari Allah karena umat Islam sudah tidak peduli dengan aturan Allah dan aturan Rasulullah. Hadirin, budak ngora urang geus dihancurkeun ku Yahudi. Anak-anak kita dihancurkan oleh Nasrani. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wala taradu ankal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum." Moal wakarido orang Amerika Yahudi jeung Nasrani salagi urang Ciawi Hilir can tunduk patuh kana ajaran umat Yahudi jeung Nasrani. Lain hartina urang Ciawi Hilir abring-abringan asup agama Kristen, lain hartina orang Ciawi Hilir abrul-abrulan asup agama Yahudi, tapi secara tidak langsung akhlak, moral, kepak, kicep, lengkah, bahasa, pakaian, akhlak Yahudi. Sehingga saya pernah diundang ceramah di Polda Jawa Barat waktu zaman Bapak Kapolda Pak Edi Darnadi. Saya ceramah di Polda, setelah ceramah beliau mengatakan, Ustaz Entis, Indonesia tidak takut kalau dijajah dengan bom. Indonesia tersiun lamun dijajah ku nuklir. Indonesia tidak takut kalau dijajah dengan senjata karena cukup di Indonesia persenjataan. Kalau Indonesia dijajah dengan bom, yang jadi korban hanya nyawa dan darah, dan kita siap jihad fisabilillah. Tapi yang kita takutkan, Indonesia dijajah oleh akhlak dan budaya. Kalau Indonesia dijajah ku akhlak dan budaya, maaf Pak, nu jadi korban lain nyawa jeung getih, tapi nu jadi korban iman jeung Islam termasuk menjadi korban akhlak-akhlak anak-anak muda. Kahiji, anak orang dihancurkan melalui food, makanan. Deblo geus jarang, comro geus langka, belum sampul geus bingung di mana meuleumna. Anak-anak orang bangga lamun ngadahar kadaharan Yahudi. Anak orang bangga lamun ngadahar produk Amerika. Anak orang atoh lamun ngadahar fried chicken, Dunkin Donuts, spaghetti, hot, hambur, nyaho bari can ngadahar oge sia. Kadang-kadang budak leutik ngadahar hamburger, ma hamburger. Cek mana emak ge sok hamburger. Naon mah hamburger? Boga duit teh hambur balik ka imah ger jeung aki siapa rasanya hamburger. Naon mah balik atuh, sok mah bawa balik mah tuh sia gara-gara balik aing poho ngaji ka mana ieu teh. Nu kadua, anak orang dihancurkan dengan fashion pakaian. Pakaianna geus hancur Pak, bener. Tahun 88 datang celana cut, bosen cut bray diganti bray cut, bosen bray cut bray bray, bosen bray bray cut cut, bosen cut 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 cah, hanapna nyiut luhuna buj. Di Cimande mah komo budak parawana geus hancur Pak.
Kadang-kadang budak parawan make can rok mini naik kana ojek jengklat ngaliwat hareupeun geus ka era. Kadang-kadang simkuring sok nagog hareupeun buruan. Ai lagadar teh na ojek aya ping-ping sagede bedung. Ari peureum nyaah. Ari beunta doraka tungtungna aing peureum beunta di Cimande mah kadang-kadang budak parawan make celana Hawaii ajol-ajolan isuk-isuk hareupeun geus eueuh ka era. Hawaii hancurkan wanita Indonesia. Luhureun tueur ping-ping ka mana-mana lulumpatan hareupeun ge eueuh ka era. Simkuring isuk-isuk sok nangtung hareupeun imah ai cengkat-cengkat teh budak parawan umur 17 tahun bari geulis di ping-ping ka mana-mana. Cenah teh ka mana geulis si ajol-ajolan isuk-isuk pas nu gelo anyar. Lari pagi Pak Ustad. Kabeh naon si lari pagi atuh biar jantung sehat. Heuh jantung sia nu sehat, jantung aing ngadeg-deg dan ngaliping-ping sia. Allah. Bukan anak yang sudah dewasa saja. Tah, budak laleutik dihancurkeun pakaian ku Yahudi. Tahun 97 datang film dari Jerman yang bernama film Batman. Kaset nu nyieun film Batman gagendug Yahudi Dr. John Prayer teu karasa anak urang atoh lamun make kaos hareupna cap Batman. Tahun 88 kita dijajah kembali oleh Yahudi dari Jepang. Datang film Dora. Nu nyieun film Doraemon Dr. Kimiko donatur terbesar Yahudi Jepang teu karasa anak urang atoh lamun make kaos pangongna cap Doraemon. Aya di Ciawi Hilir budak leutik nu make kaos hareupna cap bedung. Tukangna cap kohkol, calana cap tasbih. Tidak ada karena umat Islam dihancurkan dengan pakaian. Nu paling parah, umat Islam dihancurkan dengan pergaulan. Pergaulan geus pergaulan Yahudi Pak. Bareto mah ulang tahun kolot bareto mah puasa kasih. Tapi budak ayeuna ulang tahun geus ulang tahun gaya Yahudi. Parawan dengekeun. Yang menciptakan ulang tahun gaya Yahudi adalah Dr. Stephen Katz. Tahun 1843 nyieun ulang tahun gaya Yahudi, man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Umat Islam nu nurutan urang tahun gaya Yahudi di poe kiamah bakal dihijikeun jeung Yahudi. Naudzubil. Nyadiakeun kueh bolu tan Cileban lili 17 siki. Mariung. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Beres ngalagu keprok, tiup lilin, kebos ditiup nika mehong irung jeung tarangna. Eta teh lamun budak parawan umur 17 tahun, aing bingung lamun nini ulang tahun. Umurna 70 tahun. Pasti dina kueh bolu di Tanceleban obor 70 siki ningang teh ditiup lain panjang umur kala paeh nini makana dedek pendidikan agam bo anak kurang teh nyiksa anak kurang teh nyik oh sia nyiksa Nabi ka Allah ngadau dina Al-Qur'an yauma la yanfa'u malu wala banun Allah nu nemalanan sia kieu-kieu oge aing teh juara kori gitu di Kabupaten Bogor simkuring juara kedua Pak kori ngan kabeneran pesertana duaan jadi aing juara kedua yauma la yanfa'u malu wala banun akbar sia are nemalan Allah sing panjang Pak beh gede ganjaranana jadi lamun leungeun can kana ulah waka eureun yauma la yanfa'u malu wala banun lohong we sia balik rajaban teh pae. Bu, yang tidak akan bermanfaat di akhirat dua.
nukaiji harta lamun teu dipake di jalan Allah, 2 anak lamun teu didik pendidikan agama Allah, anak teh nyik sia nyiksa Pak, anak teh nyiksa. Mimiti bapak hayang kawin jeung pamajikan kudu aya nyelehan, kudu aya pekah, kudu aya mas kawin hajat teu meh 10 juta, budak can dijieun-jieun acan anak geus nyiksa. Anyar panganten sono sote. Sim kuring oge keur malam pertama jeung pamajikan asa es jeung Bella Safira. Oh, keur malam pertama mah saya jeung artis. Nah, ari 12 bulan kan ieu. Jeung pamajikan teh asa es jeung Hansip. Rambut bager. Bager budak teh.